Bahkan di Garut mah aya nu unik, nu mantak ditahan ge batu Garut teu meunang kaluar teh lantaran di ditu di Bayongbong aya hiji gunung panyokotan batuna kunaon barang keur dicokotan aya kaluar bentukna batu Garut anu hejo bagus luar biasa mahal ngan geus dibentukeun jadi buaya lempang biasa gede buaya kabur kabeh anu ngalaan batu. Wah, siap. Begitu laporan langsung ke polisi, polisi langsung nyurvei ngaleutikan aya aya nama ngan jadi leutik buayana. Senggeus diteliti aya buaya hartina leutik teh sekitar sameteran atau dina mah gede kabur aya anu ngoser di dinya bae kitu. Aya pawang batu di ditu langsung ngobrol-ngobrol lah jeung buaya, cek buaya nu batu Garut nu geus berbentuk buaya. Cek manehanana teh ieu aing mah dijadikeun kos kieu teh ieu alam ti Gusti Allah. Maksudna deuk di alaan mah teu nanaon ngan dipake ibadah ka Gusti Allah satungtung teh dipake ibadah aing anu bakal ngarusakna. Ka jelema-jelema nu ngalaan batu sing hade ku aing dikerkeb cek nya. Aing ngabentuk kos kieu teh ieu mah ngan sakadar bentuk zahir doang. Awas cek eta buaya amankeun aing. Ngobrol jeung pawang dibawalah ke kota Garut diamankeun tanpa aya nu nyaho. Hanya orang-orang tertentu dibawalah ke Kabupaten Garut teu meunang aya nu nyaho pamentanyana ulah bebeja ka sasa. Kuari aya bentukna gitu bae culak-cilek bae teh buaya. Buh batu Garut nu hejo geus jadi nya culak cilek bae. Lamun aya kadinya bangsa jelema-jelema anu endek ka neuleuh matana molotot. Siun balik. Anu panasaran culak cilek calangap balik. Mantak batu Garut ditahan. Tuh. Sia mah teu nyaho kan? Nyaho aing kan? Yeah. Masih kene bermotif nasliyah ka Kangjeng. Ngabubungah ngabeberah nganenang-nenang ka Kangjeng sangkan Kangjeng tenang pikiran. Ku dibere lalakon carita-carita nabi-nabi nu baheula sehingga Kangjeng bisa ngukur keberhasilanana, bisa ngukur teraniayana, bisa ngukur kesedihan-kesedihan, bisa ngukur sehingga timbullah ketentraman jeung ketenangan di hati Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Gusti Allah nyaritakeun caritaan tentang Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam sekelumit ke nu bakal panjang di hari. Dilanjut ku Gusti Allah nyaritakeun tentang Kangjeng Nabi Hud alaihi salam. Kangjeng Nabi Hud eta boga kaum ngaranna kaum Ad. Ad eta Ismul Abil Kabir, ngaran seorang bapak tua, bapak kolot ngaranna Ad. Ad bin Aus bin Irom bin Sam bin Nuh. Jadi turunan ti Kangjeng Nabi Nuh alaihis salam aya seorang manusia ngaranna Ad, dijadikanlah jadi ngaran sebuah kabilah, kabilah Ad, kaum Ad. Kemudian Kangjeng Nabi Hud, Kangjeng Nabi Hud ngaranna Gobir bin Salih bin Arfakhsyad bin Sam bin Nuh. Kangjeng Nabi Nuh boga anak ngaran Sam, boga anak ngaran Arfakhsyad, boga anak Arfasad ngaran Syalih, boga anak ngaran Gobir, ialah Kangjeng Nabi Hud alaihis salam. Di mana ieu kaum Ad? Kaum Ad eta baina Umman wa Hadramaut. Antara Umman ibu kota Yaman jeung Hadramaut, didinya aya sebuah kampung desa ngaranna Ahqaf, didinyalah cicing kaum Ad. Masya Allah. Anu geus ditata ku Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam sisa daripada tufan yakni banjir. Hidup tentrem Kangjeng Nabi Nuh dengan 40 pasang anak baranakan, anak baranakan, anak baranakan, culcol deui kuari anu nentang terhadap ketuhanan Allah. Aya deui bae timbul anu mangeranan ka batu, ka patung, ka kayu, ka makhluk. Moal eureun-eureun terus bae. Boro-boro kuari urang geus sabaraha abad kali itu baheula bae terus bae aya bae nu kos kitu mah. Lantaran dek di mana atuh kanyahoan berjuangna lamun eueuh kafir? Dek di mana berjuangna mun eueuh Yahudi? Dek di mana berjuangna mun eueuh Konghucu Buddha Hindu? Dek di mana berjuangna lamun eueuh anu pasek? Dek di mana berjuang lamun eueuh nu murtad? Tugas sebagai santri, ustad, kiai berhadapan jeung pasikin-pasikin. Ulah lain kieu imah dongengna balik pondok teh hayang nyieun imah, nyieun majlis, nyieun masjid, nyieun pondok, jelema narurut kabeh, jelema Islam kabeh. Kos kitu mah perjuanganna ta mah. Tah mah kos kitu mah ngaranna bodongkol. Deh, terus di paraban jemluk bae ka dituna. Bodongkol tah mah kos kitu mah ngaranna. Perjuangan. Deuleu para habaib. Para habaib kos kitu ge jana mah cruk trek cruk trek. Ah, di dieu cek jana ieu jelema anu judi bae. Datang habaib ka dinya, milu judi. Kadeleuna, tapi nya nama aya bae tah. Ndek ngelangsungkeun dakwah teh aya bae Habib mah sebab tetesan ti Kangjeng Nabi. Kajeun tingku kumaha ge dakwah teh nya nama di hatina aya bae ngan sayangna sayangna teu ngaraji doang. Mun dibere ngaji waduh Habib mah keberanian aya. Kahayang aya ngan terbatas teu daek ngaji sawareh nu teu ngaji aya nu ngaji mah geus puguh. Nah ieu lah lalakon dunia mah kieu bae. Mantak urang mah atuh urang bae geus tenangkeun ye nu mantak ngaji ge supaya urang bisa ngaji diri. Lah aing mah jasa kikieuna geus bae aing mah deuk nyalametkeun diri aing bae lah aing mah deuk ngaji bae pokona mah terus salat ibadah ka Gusti Allah. Mayan alhamdulillah barang ngaji ka Cilongok aing wal peuting hudang dalam main bola bae di TV. Jak cak kiai cenah ulah hees eta peuting nuhun aing tilok hees. Angkorak sia meureunna. Bajalan maneng ta aing bae. Jang sia mah nu sok nonton main bola maneng molor boloon. Udang ge teh pake main bola mah teh mah gedean. Ah, timbangan core eta mah. Nah, ieu sebuah negara Yaman. Di dieu Uman, belah dieu Hadramaut, tengah di dieu baina Uman wa Hadramaut aya Ahqaf. Di dinyalah kaum Ad. Kumaha ta kaum Ad? Kaum Ad teh nyieunnan batu. Batu gio. Aki Garut dibentuk kunyana disembah-sembah, dijadikan pangeran. Dibentukun macem-macem kumaha kahayang nyana nu huluna kieu nu leungeunna kieu nu kieu nu kieu. Ditundun di patengahan, ditundun di luhur, ditundun disembah. Ya kaum Ad. Ya Allah, ya Rabbi. Manggih batu deui ti Aceh. Bagus-bagus. Kuari ge di urang ai dijieunkeun patung mah henteu nyana. Dibentukeun sakahayang ka nyana nu leutik sagede kieu aya, nu sagede kieu aya, nu sagede kieu aya, nu sagede jempol aya, nu sagede jempol suku aya. Dipake ku jelema nu kuru. Opat di dieu gua lede kabeh. Masya Allah, deuk hudang hampir teu bisa. Berat. Ai disembah-sembah mah henteu ngan geus terlena ku batu. Anu ukuranna nyana berjamaah jadi henteu. Anu ukuranna nyana ngaji jadi henteu, terlena kana batu. Anu kuduna ngurusan pamajikan jeung anak nyana henteu. Masing-masing bae pamajikan-pamajikan, anak-anaknya mah. Aduh, Gusti Allah. Pamarentah keur pasini urusan KPK, keur pasini urusan DPR jeung gubernur, keur pasini urusan presiden, keur pasini Megawati keur ngatur strategi, keur pasini dan lain sebagainya. Berbagai partai-partai Golkar dipecahkan, kemudian angket ditarik dan lain sebagainya. Nyana mah nyana, rakyat dan TV. Oh nya. Masing-masing bacak nyana. Nyana-nyana aing-aing. Geus teu nyaho, ieu mah dunia. Sedunia ieu mah kabeh. Geus puguh se Indonesia kabeh ieu mah teu saha teu saha kabeh. Jadi berarti geus embung nyaho aing mah urusan sia, urusan sia, urusan aing, urusan aing. Geus bae lakum dinukum waliyadin. Tuh pohara jasa tah mah geus ngadalil sagala tah mah tukang batu. Di hareupeun pabrik batu, di hareupeun stasiun batu, di terminal batu, di masjid ge batu, di masjid. Pokona mah nu balik umroh ge geus lain siwak jeung zam-zam kuari mah, oleh-olehna batu. Kuari mah nu umroh ge nyaritakeunana batu bae, hareupeun Haram, hareupeun Madinah batu ngalulu. Boh sakjana ieu mah batu ti Syria, ieu mah batu bugu ti Kalimantan, Syria malulu. Oh cenah ieu mah bunang ti Turki. Deuleu di Sumatera tah mah kos kitu mah. Barang di deuleu ieu bu ieu mah Kalimaya. Tuh Kalimaya mah di Maja. Tah mah percis kos meuli ieu ieu naon kerudung. Wow, buatan Turki, buatan Jepang, puguh Tasikmalaya. Balik deui ti Tasik ka Mekah, ti Mekah ka Tasik deui. Atuh geus-geus kitu bae tah mah urusan perdagangan ngaranna ge. Ya Allah. Nah, iyalah kaum Ad. Kaum Ad eta dibere kaleuwihan ku Gusti Allah dedeg pangadegna. Tulum jangkungna mi'atu zira'in 100 hasta, mun sahasta keur diitung 30 senti sakieu sahasta teh tah. Andai kata dihitung 30 senti, 100 bagi 30 berapa? 100 bagi 30. Ya. Aing diriung kuno bodoh. Atuh 100 bagi 30 teu bisa. Nu 10 na cenah kerok aing. Nu 90 na mah babari 90 bagi 30 tilu, tinggal nu 10 na kumaha kiai bae ka aing deui bae kan sia mah. Jadi lamun 100 hasta bagi 30 senti berarti sekitar 33 senti ya, 30 30 40 senti ya, 40 meter, lain 40 sen, 40 meter. Jadi jangkung na awak 40 meter. Eta awaknya na jangkungna 40 meter. Nupang pendekna sitina, sitina berarti bagi 30, 60 bagi 20 meter. Pang pendekna 20 meter. Jadi anu biasa-biasa nama eta jarang tah nu 60 mah, nu 20 mah, nu 20 meter, nu lolobana mah 40 meter. Masya Allah kari. Iyalah Ad, kaum Ad. Hei, lain lalagan tah jangkung biasa bae. Wa kana rasul wahid minhum qadrul kubatil azimah, huluna sarua jeung kubah masjid nu gede. Ya Allah ya Rabbi, pada gede teuing jelema. Wa kanat ainuhu ba'da mautihi tuprahu fiha diya, kongkolak matana nalika jelema paeh terbengkalai ieu urut, nah ieu urut di dieu ye urut matana kan lowong, bisa pakai anak baranakan ku maung maung didinya anak baranakan geus komo dia mah bangsa orai bangsa bangkong galede maung bisa ngendog didinya anakan. Gede-gede teh jelema. Beuh, ya Allah ya Rabbi. Daharna manehanana ieu ukuranana kira-kira bangsa saton saurang. Daharna puara jasa. Kacaritakeun manehanana ku gede-gedena atuh kanjutna gede. Ayo itu diteruskeun kumaha ieu dongeng. Ayo diteruskeun ieu pan ka kanjut. Maksudna lamun ngariung geus teu kudu neangan permadani jeung samak, kanjutna diamparkeun wor. Jelema dariuk di dinya kabeh. Hari puamat jaknya na kajadian ngariung kanjut diamparkeun pas aya nu ngaroko metel. Begitu metel kan nyala panas hudang. Cak nu ngariung kiamat. Aduh aya kiamat sugro budak. Nyana balik ka imah ditanya ku pamajikanana mana berkatna? Boro-boro berkat kiamat sugro. Emang kudu eta berentus kitu cara eta hulu. Oh, budak. Permadani ngagulung. Ya Allah ku gede-gede jelema. Henteu tah tambahan tah mah. Tapi eta tambahan ge ti abah kula eta. Kula inget bae dongeng ti abah eta. Eueuh barang diteangan di tafsir eueuh. Blak-blakan bae mah blak-blakan. Neruskeun dongeng abah kula eta. Aduh, iza almarhum aya bae deui tambahna. Maksudna nang di mana meureun tah ge? Geus jadi eta mah tambahna tah nu ngariung ngamparkeun eta mah ti abah sama almarhum. Ayo aya nu ngaroko metel. Eueuh, kurang neangan di kitab mana aja eueuh cek kula teh. Berarti ya abah nambahan ye. Bagus. Kula bisi doraka pan eta tambahan mah bener teu. Angan ieu mah geus bae tabaruk bae ka almarhum abah. Jajana ge beureunan lain jijieun nang di guruna deui. Geus lah pak guru-guru bae atuh ieu mah. Bisa anda abah, Masya Allah. Iyalah kaum Ad sapopoe nyembah nangan ka patung jeung ka batu be eueuh urusan jeung peribadahan ka Sang Khalik. Nu dijieun sapopoe teh ialah urusan-urusan patung, berbagai patung dijieun kunyana, berbagai batu-batu hasil ti unggal nagara. Geus puguh batu-batu nu harerang bangsa ti Yaman mah eta akik-akik Yaman pirus. Kuari mah berbagai giok-giok dan lain-lain sebagian ngaran lagi geus macem-macem segala sapirtus. Segala kitu solar. Segala geus segala naon gitu ngaranna deuh macem-macem geus. Sapirtus, solar, bensin. Kumanya na bae ngaranna. Sabodo geus tah mah urusan batu mah urusannya. Wuh, dijadi-jadiku. Dayelah kabeh jelema kuari berubah saetik-saetik. Tina tadina mah maksiat ka Gusti Allah saetik-saetik saetik mabok nu tadina diharamkeun di zaman Kangjeng Nabi Nuh dilanjutkeun terus ku si ku anakna Ham teh Sam. Kemudian kebelah dia nama atuh terus saetik-saetik mabok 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 mabok. Wuh, jadi banda. Itu keneh manehanana mimitina mah zinah lalagaan-lalagaan. Gua ditu nama zinah teh dikondisikeun. Masya Allah. Urang lamun nyaritakeun di negara Indonesia perzinahan bae geus hese nyaritakeun lana geus puguh nu liar di unggal kawasan, duk liar unggal kontrakan geus puguh main HP antar imah. Manehanana janjian geus puguh bangsa kelas-kelas elit ieu mah anu geus jelas-jelas berbagai hotel emang lain emang lalagan teu lalaga. Lantaran didinya na ge geus terangkum geus aya kabeh hayang pesen di nagara mana aya kabeh. Urang hayang anu putih ti Cina aya, hayang anu jangkung gede ti India, Pakistan aya, ti Arab nage aya, hayang nu urang Mesir, di Indonesia aya. Pengalaman kula baheula keur sugih di Ambalaya baheula. Hei, di hotel teh lain lalagaan. Hayang urang Malaysia, hayang orang Thailand aya, komo produksi dalam negeri mah berebes di Ambalaya. Ambalaya di Indonesia. Ah cenah kagok aing mah anu hideung geus anu nu koneng geus nu putih geus hayang nu hideung urang takroni aya di urang. Hayang nu kumaha bae eueuh kosongna aya bae. Ye di Indonesia. Cacak-cacak di Jakarta eueuh wali Allah. Cacak-cacak di Bandung eueuh wali Allah, cacak-cacak di Banten eueuh wali Allah, wallahu a'lam. Allah menghargai bae ka wali-walina anu selalu peuting zalalikir ngadoa lain jang dirina. Lamun geus eueuh nu kos itu wallahu a'lam. Masyaallah, emang kumaha gitu permainan. Lah, kiai tamang geus terlalu kuno kos kitu mah. Emang ya, di kula mah teh kudu ka hotel. Emang mah? Ya, kiai tah pencet sok. Iya, heueuh. Berikut hargana nongol dini. Masya Allah. Pencet di lagu BlackBerry tek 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 plek aya. Wih, susu nongtot. TV nongtot dan lain sebagainya. Hargana aya di dinya harga. Ya Allah, satu kali pakai sekian, dua kali pakai sekian. Andai kata per hari sekian, seminggu sekian, potong harga, ayo pemotongan segala. Teu kudu ka hotel. Geus teu kudu kuari mah geus make kos kitu tah. Ya Allah, ya Rabbi, penawaran-penawaran nangis langsung ka imah kuari mah. Masya Allah. Jual rumah berikut penghuninya. Aduh, geus. Nah, ye kaum acak-acakan geus kuari mah. Mabok aya didinya di kaum Ad, judi di kaum Ad, perzinahan di kaum Ad geus teu puguh, jelema geus teu puguh mana bapakna mana indungna geus campur anak zina ambalayah di jelema sakitu gualaladena sakitu buararagahna hiji nikmat anu dibikeun ku Gusti Allah ka anjeunna dibere awak jangkung gede tapi mahmur segala rupa aya. Kacaritakeun daun lawangna bae ge daun lawangna imahna aya lawangan lawangna dibuatna tina batu. Geus jelas berarti kan imahna luhur sebab jelemana ge 40 meter eta teh batu. Teh ieu teh lamun dicaritakeun di dieu ieu imahna aya lawangan lawangna tina batu sabelah batu lamun dibawa ku umat Kangjeng Nabi Muhammad ku 500-an moal kaangkat. Khamsmi'ah 500 ngangkat sabelah lawangna nu terbuat tina batu zaman kaum Ad moal kaangkat 500-an. Beuh, bisa paeh katindihan ku lawang tah mah. Gusti Allah lain lalagaan. Iyalah kaum Ad. Maha kawasa Allah ti turunan saturunan Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam cel bae aya hiji nabi ngaranna Kangjeng Nabi Hud. Kangjeng Nabi Hud teh anu tadi dicaritakeun ngaran Gobir bin Saleh bin Arfakhsad bin Sam bin Nuh Ari Ad bin Aos bin Irom bin Sam bin Nuh sarua ti dituna nu kasam igen nu sam nu mantak sadulur atuh lantaran sauyut ka dituna. Kangjeng Nabi Hud dilahirkeun ku Gusti Allah di nagara Yaman tadi di Ahqaf. Gede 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 geus mulai nur ilahi aya dina kolbuna. Begitu gede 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 nyana mah geus dibere ilmu ku Gusti Allah kok ieu manusa acak-acakan kieu. Kok ieu manusa teu pararuguh tatananana. Budaya-budaya na geus leupas tina aturan-aturan Sang Kholik. Sagala rupana kumaha maranehanana bae teu meunang digeunggeureuhkeun keur mah jelema gede beuh sakali ninju na ge kacaritakeun eta gunung nu aya di Yaman pernah dijotos ku salah saurang eta langsung ngaguling gunung. Gunung leutik. Bukit berarti. Atuh pan teu kira-kira teh. Wah, mun kuari ayanya na sorangan bae di dieu ka di dunia ieu kuari. Misalnya di dunia orang minta pertolongannya na bae coba ke Jakarta tuh jarotosan abah. Geus teu kudu dijotos asal jada datang bae. Oh, King Kong mah eleh. Maha kawasa Allah dek ngalelempeng tatanan manusia geus amburadul. Maka dilahirkan Hud alaihi salam. Dongeng Kangjeng Nabi Hud bakal aya dua ieu nu pertama mentak di dieu ge wa ila adin adil ula kaum Ad anu pertama engke kaum Ab anu kadua mah ieu adalah kaum soleh kaum Samud. Wa Samud alladzina jabu sokhra bil wad. Engke kaum Samud bakal diceritakeun dina Al-Qur'an. Kuari mah Samud nu pertama sekilas jang naon jang nasliah hati Kangjeng Nabi nyenangkeun. Wa ila adin akhahum huda wallahu a'lamu bimuradih. Ay wa arsalna kami nu agung cek Gusti Allah ngutus ka kaum Ad anu gua lelede jangkung 40 meter anu lebarna luar biasa gedena daharna ge sakali dahar teh saton huluna percis okos kubah masjid anu gede boga kagagahan kekuatan anu pohara kaum Ad teh nu dimaksud jang ibadah ka aing cek Gusti Allah tapi gening disalahgunakeun kagagahan jeung kekuatan teh pake ingkar ka aing maka aing ngutus ka kaum Ad akhahum kadulurna nu sadulur pada-pada manusa mun dideuleu ku urang sarua pada turunan kaum Kangjeng Nabi Nuh saha Hudan Kangjeng Nabi Hud alaihi salam. Mantak lamun urang ka Yaman aya makom Kangjeng Nabi Hud. Lamun haulna rame na luar biasa. Di Yaman kuburan Kangjeng Nabi Hud aya. Kumaha teh cek Kangjeng Nabi Hud? Kacaritakeun Kangjeng Nabi Hud mah geus pokona mah dibere ilmu bae ku Gusti Allah dipersiapkeun. Ti baheula ge rasul-rasul Allah mah ummi kabeh ge hartina ummi teh belajar henteu nulis henteu tapi pinter. Lantaran lamun nyana belajar besi dianggap ilmuna hasil belajar, nyana nulis dianggap hasil tulisan atau baca buku. Nyana mah maca teu, nulis henteu, belajar henteu, tetapi dibere kapinteran ku Gusti Allah. Iyalah manusia pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Gede Kangjeng Nabi Hud memandang amburadul tatanan manusia geus puguh ti pemerintahanana geus kumaha nyana bae. Hukum nu aya hukum rimba. Mana nu kuat, mana nu gagah, mana nu sugih etalah nu menang. Kaum nu laletik-laletik lah jadi hamba-hamba diperet titah dijadikeun budak. Ngaladenan kaum-kaum anu kuat main rampas bae, main sita bae, kajeun ku kumaha ge. Kitulah kaayaan di zaman kaum Ad. Maka Kangjeng Nabi Hud dibere ilmu ku Gusti Allah sekaligus diangkat jadi nabi, sekaligus diangkat jadi rasul Allah Subhanahu wa ta'ala. Dakwahlah Kangjeng Nabi Hud. Cek Kangjeng Nabi Hud, ya qaumi Ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Ya qaumi, kaum kaula Ad, ubudullah, ulah salah nyembah atuh gerak, ulah salah sujud atuh gerak, ulah salah ibadah atuh gerak. Cek Kangjeng Nabi Hud, ya nu kudu diibadahan mah allazi khalaqas samawati wal ard, Allah. Ubudullaha, ibadahan Allah, wahiduhu, tunggalkeun Allah, tauhidkeun Allah, hiji pangeran Allah, malakum min ilahin ghairu, teu aya ka anjeun kabeh pangeran salian Allah, sing sieun atuh. Afala tattaqun, apakah maneh teh sieun? Ieu kan sarua jeung dakwah Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam baheula. Kangjeng Nabi Nuh ge kapan dakwahna teh kos kitu. Cek Kangjeng Nabi Nuh, ya qaum ya'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh, inni akhafu alaikum adzaba yaumin azim. Perbedaan saeutik. Ari Kangjeng Nabi Nuh mah tungtung ayatna. Cek Kangjeng Nabi Nuh, kade maneh teh kudu ibadah ka Gusti Allah, euweuh pangeran salian Allah. Inni akhafu, sanyana kaula rempan jeung sieun ka aranjeun kabeh lamun ibadah lain ka Allah teh rempan azab yaumin azim, asana disiksa memeh di akhirat, di dunia disiksa. Tah, lantaran geus aya tanda-tanda bakal disiksa, Kangjeng Nabi Nuhna dibere banjiran ke tuh. Ari Kangjeng Nabi Hud sarua, Kangjeng Nabi Hud ge ngajakna sarua jeung tadi. Cek Kangjeng Nabi Hud, ya qaumi budullaha ma lakum min ilahin ghairuh, kaum kaula ibadah geura aranjeun kabeh ka Allah, ulah salah nyembah, sembahlah Allah, wahiduhu ma lakum min ilahin ghairuh, teu aya pangeran kecuali Allah. Ai tadi mah inni akhafu alaikum azaba yaumin azim. Ai Kangjeng Nabi Hud mah lain, afala tattaqun. Hei, nah maneh teh sararieun emang kunaon? Deuleu bapak kolot urang baheula, uyut urang baheula, bawa urang baheula baheula di zaman Kangjeng Nabi Nuh eta kapan disiksa di banjiran teu sieun, afala tattaqun. Nu matak neruskeun Kangjeng Nabi Hud mah sing sieun moal teu disiksa deui kajian ku kumaha ge, ngan beda meureun penyiksaan anak. Kade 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 kade, afala tattaqun, artinya sing sieun ya, sing sieun lamun teu nyembah ka Allah, lamun teu ibadah ka Gusti Allah, moal teu akur jeung baheula. Baheula di banjiran, kuari ge meureun disiksa, ngan beda siksaan anak. Kade terus bae Kangjeng Nabi Nuh, Kangjeng Nabi Hud teh dakwah teh di kota ka kampung terus bae dakwah. Kumaha eta kaum-kaumna ngomongna? Qalal mala'ul ladzina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahah wa inna lanazunnuka minal kadzibin. Qalal mala'u, kaum-kaum Ad, pembesar-pembesarna, penggede-penggedena ngaromong, tokoh-tokohna kabeh ngaromong. Kumaha ngomongna? Cek tokoh-tokoh anu kalalapir, anu teu percaya ka ucapan Kangjeng Nabi Hud alaihi salam, ngomongna inna lanaraka fi safahah. Hoi Hud, kami mah neuleuh maneh teh bodoh amat, kurang akal maneh mah, jahalah, bodoh, lain lalagaan. Wa inna lanazunnuka minal kadzibin, jeung kami boga sangka ka anjeun maneh mah bohong, ngaku-ngaku risalah, ngaku-ngaku diutus ku Gusti Allah, bohong, bodoh sia. Disaimbangkeun omongan kaumna jeung omongan Kangjeng Nabi Hud, lantaran Kangjeng Nabi Hud teh ngomong ka kaumna, dulur atuh kunaon bodoh-bodoh teuing, ieu mah batu menang ti taneuh diangkat ka luhur, dibersihan haju herang, dipoles, dibentuk, dipoles, kunaon aju disembah, kok bodoh amat. Manggih deui batu nu beureum kuari diangkat dibentukeun deui, kemudian dipoles herang disembah. Manggih deui batu hejo ti Garut. Dibentukeun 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 dibentukeun, kemudian haju dipoles disembah. Bahkan di Garut mah aya nu unik. Nu mantak ditahan ge batu Garut teu meunang kaluar teh lantaran di ditu di Bayongbong aya hiji gunung panyokotan batuna kunaon barang keur dicokotan aya kaluar bentukna batu Garut anu hejo bagus luar biasa mahal ngan geus dibentukeun jadi buaya lempang biasa. Gede buaya, kabur kabeh anu ngalaan batu. Wah, sia. Begitu laporan langsung ke polisi, polisi langsung nyurvei ngaleutikan aya aya nama ngan jadi leutik buayana. Senggeus diteliti aya buaya hartina leutik teh sekitar sameteran atau dina mau gede kabur aya anu ngoser di dinya bae kitu. Kuari mah aya sameter ngomong aya anu bisa ngaranna naon karena sok ngomong jeung nu gaib. Nu ngomong jeung nu gaib teh naon ngaranna? Di sadane teh anu sok aya buaya teh sok aya nu ngobrol teh naon ngaranna? Atuh pan sia pawangna lin. Aduh. Aya pawang batu di ditu langsung ngobrol-ngobrol lah jeung buaya, cek buaya nu batu Garut nu geus berbentuk buaya. Cek manehanana teh ieu aing mah dijadikeun kos kieu teh ieu alam ti Gusti Allah. Maksudna deuk di alaan mah teu nanaon ngan dipake ibadah ka Gusti Allah satungtung teu dipake ibadah aing anu bakal ngarusakna. Ka jelema-jelema nu ngalaan batu sing hade ku aing dikerkeb cek nya. Aing ngabentuk kos kieu teh ieu mah ngan sakadar bentuk zahir doang. Awas cek eta buaya amankeun aing. Ngobrol jeung pawang dibawalah ke kota Garut diamankeun tanpa aya nu nyaho. Hanya orang-orang tertentu dibawalah ke Kabupaten Garut teu meunang aya nu nyaho pamentanyana ulah bebeja ka sasa. Kuari aya bentukna gitu bae culak-cilek bae teh buaya. Buh batu Garut nu hejo geus jadi nya culak-cilek bae. Lamun aya kadinya bangsa jelema-jelema anu enduk ka neuleuh matana molotot. Siun balik. Anu panasaran culak-cilek calangap balik. Mantak batu Garut ditahan. Tuh. Si mah teu nyaho kan? Nyaho aing kan? Yeah. Kos kitulah patali jeung gaib. Tah, ieu lantaran Kangjeng Nabi Hud teh nyana dongengna, dakwahna ka umat ulah bodoh atuh tama batu. Ulah disembah-sembah tama bodoh amat sih. Sembah batu Allah khalaqas samawati wal ardh. Kulantaran ngabodoh-bodoh ka umatna, maka dibaleslah ku para pembesar-pembesar, ku para tokoh-tokoh masyarakat, para kaum elit anu kalalupur ka Kangjeng Nabi Hud. Nyana ngomongna inna lanaraka fi safaha. Aing mah deuleu maneh nu bodoh. Ngabodoh-bodoh ka kami maneh nu bodoh. Jeung kami mah teu percaya kana karasulan maneh. Kabeh disetel ka lembur-lembur sakumaha kamari Kangjeng Nabi Nuh. Mun aya Hud bejakeun si bodoh kitu. Mun aya Hud bejakeun si bodoh kitu we geus ulah hese-hese. Bodoh kurang akal, bodoh kurang akal. Budak leutik disetel. Wow. Hud bodoh, Hud bodoh kurang akal, si Hud si bodoh, si Hud si bodoh. Aduh, cek Kangjeng Nabi Hud pohara jasa. Datang ka di kitu-kitu batur mah dakwah. Urang mah dakwah kakarak teu didengekeun doang ku masyarakat lantaran ngalantur teuing meureunana dakwahna. Atawa kebal teuing lantaran hayang rada gede meureun kitu nya. Itu wajar-wajar bae lah teu deuleu Hud mah dikeprakan ku budak, si Hud si bodoh, si Hud si bodoh, si kurang akal. Beuh, ka mana Hud dakwah kitu bae. Cek Kangjeng Nabi kieu-kieu teh si umat. Asal ka mana geus lain hudeuy. Dok, kemana dok? Si bodoh kemana? Budak leutik ya. Bodoh, bodoh, kemana bodoh? Aduh, geus teu bisa Kangjeng Nabi Hud ojek. Terus we Kangjeng Nabi Hud tadarru ka Gusti, ibadah ka Gusti, dakwah Kangjeng Nabi Hud. Cek Kangjeng Nabi Hud, ya qaumi laisa bi safaha walakinni rasulum min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Cek Kangjeng Nabi Hud, ya qaumi kaum kaula laisa bisafahatun kaula mah jatuh bodoh teu kurang akal, walakinni rasulum min rabbil alamin, tetapi kaula mah utusan ti pangeran. Kulantaran utusan uballighukum kaula nyampekeun ka aranjeun kabeh risalati rabbi kana risalah pangeran kaula, amanat-amanat pangeran kula, mana nu kudu ditalaksanakeun, mana nu kudu ditinggalkeun. Iyalah bentuk parentah-parentah ti Gusti Allah, iyalah bentuk larangan-larangan ti Gusti Allah. Yeuh kaula teh ieu nyampekeun risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Kaula adalah hanangan nasehatan jeung nu dipercaya ku Gusti Allah. Masya Allah. Ieu dakwah datang ka kos kitu teh. Kumaha kaum? Awa ajibtum an ja'akum dzikrum min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum. Terus bae Kangjeng Nabi Nuh teh, Kangjeng Nabi Hud teh dakwah bae bari dibodoh-bodoh ge ku berbagai masyarakat, disetel tiluhur ka handap, titah ngabodoh-bodoh Kangjeng Nabi Hud. Tapi aya bae anu mengikut ka Kangjeng Nabi Hud. Mimiti ngaran Asmat, eta mah pengikut setia Kangjeng Nabi Hud alaihi salam. Ka mana bae milu. Ketika Kangjeng Nabi Hud dakwah, begitu dakwah kabeh menyebutkeun bodoh Hud, bodoh Hud, bodoh, nyana ka hareup. Maksudna tenang, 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 ulah dilawan. Emang kunaon? Lain lawan. Atuh urang ngan duaan nyana ambalaya ribuan cek ulah dilawan. Heuh moal. Heuh moal. Mulai aya deui tiluan pengikut setia ke nu bakal dicaritakeun selanjutna nu selalu mendampingi Kangjeng Nabi Hud alaihi salam, anu terus nyana musyawarah terus-terusan, anu kehudang ti peuting nyana musyawarah, ujung-ujung nama cek Kangjeng Nabi Hud lah ieu mah urang serahkeun bae ka Gusti Allah. Cek Gusti Allah teh aya urusan serahkeun mah gababari sia dakwah pan dititah ku aing. Hayu dakwah bae heulanan, terus bae dakwah nu milu setia tiluan selalu dakwah ka mana bae milu. Tapi kaum nu lainna tetep ngabodo-bodo. Inna lanaraka fi safaha wa inna lanazunnuka minal kadzibin. Nu mantak ku ari aya kiai anu ngaharam-haram kredit di bodo-bodo ulah kaget. Aya kiai ku ari anu rada rencep di wetan anu rada teger aya saurang ngaharam-haram bunga bank nu ngabodo-bodo nage kiai deui geus puguh pejabat mah ulah kaget. Boro-boro kuari baheula Kangjeng Nabi Hud dibodo-bodo kuari. Lamun aya kiai ngaharamkeun kredit anu dua akad, aya kiai ngaharamkeun bunga bank deposito dan lain sebagainya, anu ngaharamkeun pajak dibodo-bodo ku kiai deui, bodoh tama kiai. Teu nyahoeun wawasan ka hareup, teu bisa baju tama. Atuh ngabodo-bodo teh teh bodoh tama kiai. Lamun eta kreditan diharamkeun atuh deuk kumaha ngojek. Ya atuh kumaha dalil ka ngojek atuh. Wah, ya kiai, budak leutik tah cenah masyarakat leutik lamun kredit dihesekeun hese ngojek. Waduh, berarti waya hilur riba li ojegin. Gue gara-gara jelema ngojek gak dihalalkeun emang bisa kos kitu. Ah, ngadu lah. Ih tetep bae. Kiai anu sieun ka Allah mah mangga bae, eta mah urusan ngojek mah, eta mah urusan perusahaan. Urusan dek nyieun kitu perusahaan mah urusan usaha, teh mah nya mampu pek bae henteu mah mangga. Ngan tetep bae ngabodoh-bodoh kiai bodoh ulah dituturkeun tah mah kos kitu mah. Henteu berprinsip maju tah mah kiai kos kitu mah atuh. Hese jelema. Aduh haram-haramkeun mah. Kajen Kangjeng Nabi Hud ge baheula di kitu-kitu terus bae dibodoh-bodoh. Hud bodoh, Hud si bodoh, si bodoh si Hud, si Hud si bodoh, Hud bodoh, si bodoh si Hud. Asal dek dakwah bae pasti cek si Asmada, pasti dibodoh-bodohnya. Itu kuman terus bae kajen cek. Encan ge naik ke panggung bodoh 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 tuh cek Kangjeng Nabi terus terus. Bu eta teh nu ngegerakeun nu tiluan terus bae terus terus geus dibodoh-bodoh ge kajeun. Waduh cenah geus cengeng ieu ceuli kajeun cengeng ge kajeun jauh urang mah teu bodoh ieu pan ente mah aneh mah pan rasulun mir rabbil alamin. Tapi anehnya dibodoh-bodoh kajeun teh mah dibodoh-bodoh ge. Berarti terus bae Kanjeng Nabi Hud dibodoh-bodoh ge. Inna lanaraka fi safaha, kaula bener mana teh bodoh kurang akal, wa inna lanazunnuka minal kadzib, bohong lain Rasul Allah. Heuh kangenahan kami, keindahan kami, kami geus ngeunaheun dagang kumaha kami bae teu kudu make aturan-aturan Hud. Zina kumaha kami bae jangan ngeunaheun buktina. Kitu keneh mabok jeung sajabana ku adeg dirobah pangeranna titah pangeranna kalau teu kadeuleu. Beuh bodoh si Hud. Asal dakwah di bodoh-bodoh, asal dakwah di bodoh-bodoh. Si bodoh, si Hud, si Hud, si bodoh, bodoh Hud, Hud bodoh. Wah, ambalaya. Emprak-emprakan budak dia datang ka kos kitu. Masya Allah. Kumaha Kangjeng Nabi Hud terus bae. Jelema jarangkung gede teu nurut ka Kangjeng Nabi Hud alaihi salam. Dilanjut awa ajibtum an jaakum zikrun wallahu a'lam.